pamit yang ternyata jadi Pelatihan belum minuman keras, alkohol, dan ambil di luar nikah. Kejadian ini membuat pelajar terpaksa. Wilujeng siang pemirsa, balik deui sareng abdi dina Barita Harian. Siang ieu urang bade ngamat kejadian anu masih janten perhatian serius di media sosial. Nyaeta perlindungan di lingkungan sekolah. Kejadian ieu kajantenan di hiji sekolah menengah di Kabupaten Siri. Nyaeta SMP 78 Bukti Tinggi. Di mana saurang murid janten korban perlindungan salila 2 tahun ku rerencangan. Siswa PH anu janten korban dina kejadian ieu sering nampi ejekan oge kekerasan fisik ku rerencangan sakelasna MF. Diduga PH ngalaman gangguan mental lantaran terus-terusan dibully ku rerencanganna. Ieu informasi lengkung jenterna. Kuring so ningali anjeunna diejek jeung disarebut ku ngaran anu henteu pantes. Kadang bukuna oge sok disebutkeun. Korban oge disiraman cai teh ku palaku. Komo aya anu ngadorong anjeunna tina tangga jeung kursi. Tapi korban sok cicing hungkul siga sieun ngabales. Kami komitmen pikeun nyiptakeun sekolah anu aman. Kami bade memperketat pengawasan nasihat etika anti bully. Kasakumna sarta memastikan kejadian seperti kieu henteu kejadian di ieu. Saya pemirsa, ayana di SMP 78 Bukit Tinggi, tempat kajian perundungan ieu lumangsung. Tina keterangan anu candak tina sababaraha saksi jeung sumber. Korban ngalami ejekan, intimidasi, nepi ka kekerasan fisik ku palaku. Eta pisan laporan ngeunaan kasus perlindungan di SMP 78 Bukit Tinggi. Mugia ieu janten tong ngeling pikeun urang sadayana pikeun silih hormat jeung ngeureungkeun sagala bentuk perlindungan. Beres pisan. Sabab sekolah teh saestuna kudu janten tempat diajar. Sanes tempat anu ngabahayakeun. Abdi Taskia, bebarengan sareng rerencangan. Abdi Khadijah, pamit undur diri. Hatur nuhun.